Di mana pisau lagi? Ya ada buat apa? Kayak gitu. Makanan teater tradisional
keluar top. Oh iya Kurang selamatan heula. hiji Selamat topeng. dua Selamat para wiaga. tilu Selamat panitia ya hiburan. opat Selamat para undangan nu teu bisa rambut caketna. lima Selamat para penonton tuh anu lanang wadon menak sakabe. genep Selamat para pedagang ngupet paso pangsit bubur kacang tahuna oge. tujuh Sadayana teh diwiji-wiji selamat ku kersani ngauh. amin. Jamati kurung lewat boga salaki kurang memblek berpoikeun salam. tukang kenong ditingali darangna jenong nyelayong deui Pak Haji ka tukang kecrek percis Gatot Gaca.
jadi kaget bila pakai Oho tidak asing lagi rombongan Abah Pendul dari Bayu. kalau tidak pakai Oho. Kalau tidak pakai Oho itu rombongan tukang bakso. Waduh, samangkok 25.000. Salam. Jadi dia dua.
penting aduh atur nuhun aduh ya aduh ya ada luas wae aing aduh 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 ya ya nuhun berarti hadir anu di kidul di kaler di kulon di wetan oge berjajangnya atur nuhun cu marangga atuh sadayana atuh jang anjir ke Pulau Widang hari gitu hari ayo hakek ku si hari aku mabuk terus ya kulan waduh ini malah anak udah teh ujang seni Sunda topeng manyet tanya jangnya mohon tipayun simkuring ngaturkeun berebu-rebu nuhun laksa ketika bingahan atuh susna ka panitia jangnya semuncrut ya lagi ku aing mutaber sumuhun ya panaya ucapan bahasa cekolot tema urang teh undur kudu ka teh mung punduh datangna kudu ka teh mung tungir salah tuh kok salah kumaha aya soten undur ke tembong punduk oh jahe gitu datangna ke tembong tara nya punduknya di awak tarangnya di awak nya kayana yang bulan pan urang aya ucap cekolot teh mah pan ieu teh urang teh nabut teh dateunya urang teh lada dalahan urang oh nya heuh teuing di dieu teh aya ngicinganana sesepuh pasti aya tuh ayeuna urang kesadu heula atuh susna ka si dieu nya nya izin heula izin urang izin sesapu sesapu daun-daun lain ai pan ucap paribasana urang teh bisi kageumehan kasupak kasepak kakujang katajong rombongan tentang cukup cemar hampurani kedanya nya bisi kacudahan kaciduhan kageulehan kageumehan oh nya jang nah bulan lain dia ngomong ini umur naon sih teh iya nya ieu teh lamun teu salah ieu teh wakir terong aing nanya kamu bener-bener ieu wakir terong aing kitu roidang ieu teh panyalin banyu kabeh dua mana berlok banget oh nanya kan dia lemur naon
buset pedang si balayar dengan duitnya. Aduh. Leburan aja. Ya. Bengle mang. Bengle. Iya, Kek. Lembur bangke. Bang. Bangke. Bobot ilmu lawas tilawas urang patepangri jeung urang bengle jajannya. Ya, yang Lain dia ngomong-ngomong ke amang deh, lain urang dia sih jangan jadi nanyakeun nama. orang mana sih, Mang? Amang asli di pentas di Amerika. Waduh. Tepi geningan, Mang. Dia beli tepi doi atuh. Di Amerikanya. Amang teh asli di Amerika. Di Amerika merenang ketumbakan, Mang. Oh nyaho kira aku di Amerika kan dia nyusupnya. Meren numpak kapal ngapung, mah. Amang mati muda pikain anggeus kolot teh tara tumpak kapal ngapung. Sokan aya bejana lamun raka di luhur datang ka handap rayana modar kehidupan. Tanah Meren numpak kapal cai, mah. amang mah cara tumpak kapal cai kan. Naon sih? Sokan aya bejana lamun dikerebek sokan beak kuparan. Dia laut ya. Nya. Hari amang jauh di Amerika datang ka dia katuh numpak naon atuh? Amang teh jauh nanti Amerika datang ka dia tumpak papatong. Ya. Kleper. Kecek. Numpak papaton. Loon. Doi dong aing tumpak papatong pacak jeung bolon. Ya, oh, gitu mah. Lain dia ngomong-ngomong saudan. Hah? Saudan. Ai rupana mah rada seutik. Oh ai mane mah rada. Rada seutik. Ke lamun urang mah bejakeun ngaran ka urang di jengnya. Ayo kerjakeun. Teh kejang. Ayo. Masker. Siap. Lalala. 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 Ke. Oh jang. Saha si ari mang teh nya ngaranna? Ya mau batur ngabejak ngaran jengnya ke bukan siapa. Panjang teuing duda. Beberapa orang yang desa dibawa kami sih dan orang kedewa. Ya, duda panjang teuing ini pabelit. Kan jengnya kan benar. Sok ayo. Batur ngabejak ngaran sekarang anu ngongkong. Ye. Anu cetak. Deke. Ayo. Masker. Ja. Ke. Gimana rada tengah tuh ini ya? Berapa jam tak keterima dua kali ngabejak ngaran. Ngan rada pohok mimitina wing pohok kang teu inget Bang. Oh jadi mana teh pangananya teh mimitina pohon. Pohok teu inget Terus tungtungna pohok pisan. mimitina pohon tungtungna pohon pisan. Heeh. Terus Tengahna mah amat lebong mah poe. ah Tengahna mah poe koe. kira aku sih tengah tengahnya. Oh entah. Kira aku untuk anak ilu sih tengah tengahnya. Urusan naon ya? Tak urusan tengah. Yang bener ah. Yang Ayo, sok. masker. Ja. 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 Ja.
nyong teh nyak nyong. Coba eta hari didorongkeun mah alasan we sagala nyang naon. Kumpul buka badagna lalembutna kararungkul kurang pais kabeh. Coba eta hari amang naon Nang eta ujug-ujug gek mediuk di rahunan urang. ruas manten Eta rewas diuk gek di lahunan urang. Kumaha lamun urang boga salaki ngabak teh amang tah. oh ini ai kitu orangnya oh kitu Ya untung nawe urang mah teu boga salaki urang mah randa. oh randa Pokoknya mun boga salaki urang yang diambak mah ku salaki. punya daek aturan sama set randa bisa berapa neng randa neng dia Topeng di mana-mana ke loba topeng mah betul himenanya ke betul mah. Pulang. Coba datang neng. nenek Akanan cek urang ge dibejakeun akhirna urang mah teu boga salaki. anak kene Urang mah hadena randa coba lamun boga salaki urang eta ngambek mah amang aduh urang. Ai itu neng iya ya sih iya. Salaki kayaknya. salaki lain siki Urang mah teu boga salaki urang mah randa. Randa hanut kene teh mah. Ayo kira-kira randa mah kene dua pikir kana lurang dia tuh. Ulah atunya ieu we mah. Randa mah nya iya tuh. Randa kembang urang memang beda jeung batur. Oh jadi neng randa kembang. Randa kembang. Ai randa kembang teh bisa barang kali kawin neng. Oh, ada randa kembang? Abang nanya Ya sekarang 17 kali kawin. setiknya Penting sakitu mah kakarang. ya randa kembang mah di mana-mana ke anu 17 kawin. Oh, awal 17 kali oh. Oh. Ada randa kembang anu kumaha? Ya ai randa kembang mah seperti nanti ieu teh hajat ya. Oh iya teh hajat bener. Nangap dalam dada. Dalam dada. Lai suka teh buyar. Oh, buyar geus barang. Balik teh tinggal mito aja mau panganten laki jeung panganten awewe. Takkan gua anu teh. Kali dua. Eh, Panganten laki mah tas hitung ge anu mito ama tas hitung teh hehe. Saring nikahan mah. Dari anakna jeung jeung lalakina. Dua anehnya. Polotok. Eta panganten teh. Ya udah tas kawin dieu. Dua aneh. Go. Heeh. Terus Polotok sampung itu asup ke kamar tubruk. tubruk. Lupa. Lumpat. Eta teh disebutna randa.
Kuat liar, aduh. Iya nih. Kuat aduh, seorang. Udah koki. Oh. Ayah nusuk tadi mata. Oh, kurang dia baru gape mau
Selamat Anda mendapatkan hadiah dari Indo saat satu bungkus angin tutut. Daripada hasil angin tutut mah mending kena angin cangcut. Mohon maaf, giginya harus ke dalam ini. Oh harus teuing. Emang gak punya kona? Iya kumaha sih ngebel-bel? Jadi teh nyambung-nyambung ya jauhnya iya. Bos takut dari wae. Woi mah kotor pula tuh. Oh pantesan sinyalnya. Maksudnya. Kalau cicing didinya ulah didinya. Sinyalnya jauh. Ulah didinya. Kasaha. Aduh kalah mangkat kadinya kalah mangkat kadinya. Oh, Kalah nyolong kadinya. ini kan ceramah. Aduh. Kalah mangkat kadinya. Oh, pindah di wae sih, Pak. Ulah kadinya kalah nyolong kadinya. Ai kudu ka mana tuh? Ulah didinya. Ka mana? Tuh di suhunan. Ai kitu ai kebo ka suhunan. Lah kok aya kebon suhuna? Ai teh nyambon ale jono. Mama kita kakak ngabeda ya geus. Ayo atuh menilai. 2 tahun. Oh, nyambung kita. Oh, sono, suka sono. Kesesarian. Nyambung, pincang nyambung. Atuh kesesarian wae. Pincang nyambung. Kira aku siapa ngatur. Pincang nyambung. Kebagian ini mah kebagian jeung urang mah. Ulah. Pas ayo. Kadituan saya ulah geus dibawa sinyal kajagaan. Ayo ayo ngebel. Halo mama, Belum. Ayo Pak. kumaha eta diarep tandur geus anggeus? Kayak sawah itu. Buset di arah mah udah tandur dong. Diarep mau tandur. Itu mah pasir melulu cenah. Oh emang belum tandur gitu. Jauh gitu. Kunaon? Naon? Oh engke lamun dunungan balik mah eta. Lamun engke balik, engke mau oleh-oleh. Oleh-oleh. Oh lamun aya mah TV nu aya wesian mah. Maka sekarang ku HP mah. Bejakeun ka ditu pamajikanane lamun balik. Heeh. Pangeulikeun kompor nu aya gasan. Ya bener kan? Bener eta mah bener. Pokoknya dia mah anu bener. Sapangna? Oh engke lamun balik mah dijemput ku papa. Oh pakai Iya. pesawat. Iya. Ai dijemput dari itu mah sekan dicopot. Di Di airport. Airport dicopot. Waktu airport dia dijemput di airport. Bukan dicopot. pesawat. Pakai pesawat sih aya murah pakai pesawat. Oh, kapal cair sih kan. Anggot kapal cair masuk dilelep. Mobil tuh. Pulang mobil. Pakai naon sih? Oke dijemput ku papa pakai roda. Kita naik kiraha. Kumaha? Kira tapi na Jogja. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nama saya teh innalillahi. Wah, innalillahi. Aduh, sanu pae. Pulsana bea. Eta dia sian sabaraha. Yo siap 3 liter setengah. 3 liter setengah. Ya, pakai Hollywood. Aya anu neangan. Saha? Mang Asoy babaturan cenah. Si Asep. Heeh. Nih, kesini. Bilangin aja ke Jelma itu. Oh, Aya naon? ada tamu di depan. Si Asep meren. Oh, neangan we apa? Emang harus disiapkan ke bulura si Asep mah. Oh, Asep emang datang aja maghrib, boy, es maghrib. Oh, manehna memang Bulura harus nyiapkan. nyiapkeun naon? Uduk pasir. Beres ya. Eta Si bulura mah. anu ayeuna hudung pasir. Uduk pasir deh itu si Asep nya. Hah? Bulan. Geus disadiakeun ku Ibu Lurah. Naon cenah? Emang mah kabagianana hudung pasir.
bere teh aya di sugani kudu pasir. Nya. Bejakeun ka jelema itu beuki. Pangabeuki. Kudu pasir. Bener udah pasir ke menang cenah ge. Kan sareng aing garam kudu pasir. Ye, bener make jengkol. Pasir itu make jengkol teh make kerupuk pasir. Make kembali aja mendong. Kombeli batur pasir. Eta udah pasir anu mana? Pasir anu baturna semen. Naon teh Neng? Aing kuduk anu di pasir. Oh, naon sih? Kuduk pasir anu baturna semen. Baturna semen. Bejakeun ka jelema itu beuki. Aya kepala teu hidang we. Nama beuki wae. Entong. Pangabeuki mah. Entong. Entong. Iya. Mana nama entong biasanya sok Entong mah emang sadia. Eta panitia. terus Kue akar kalapa. Nah, eta entong mau. Allah. Can kana teh. Akar kalapa ya deh. Kue. Akar kalapa deh akar kalapa. Jangan entong mau. Jangan entong mau. Kalau tikene entongna. Aya nanti di itu. Aya kue akar kelapa. Akar kelapa anu diasupkeun cokan merecet. Eta nu sok merecet. Pangabeuki. Akar kalapa. Mau kue anu dikitu teh nu merecet teh. Batur akar kalapa. Aya mikuna panjang. Oh, eta teh cikitan. Aku gaya dimajukeun. Oh. Dimajukeun da garang diroyo. Oh, terus Akar kalapa ieu mah akar kalapa. akar kelapa anu mana? Itu di tukang loba anu kabeuli akar kalapa. Eta dihareup. Akar kalapanya boleh nih. Lain kue. Tah eta teh akar kelapa tah. saya pukul kan. Akar kelapa ieu Oh, eta akarna. bejakeun ka jelema ieu beuki. Eta mah naon teu beuki. Anu teu beuki mana si sasena? Ada hareup. Hayu asal. Pokoknya teh Ka dia ieu. Ara resep beuki ieu beuki. Mana nya si asal? Gusti dengan tumpul kena wae. Kemana nya? Sema eta. Beli mobil Eta pakai baju eta tidak. Ieu teh apa daun murah tah. Ayo, coy. Lain si bonek mah. Atuh jauh-jauh teh nya atuh hayu. Semuanya. Iya gigiran eta. Ya Allah, bonek. Gigiran bonek eta sema eta. Tah gigiran ieu. Nah. Tempo enak mah. Punya halal-halal ya. Kodoi. Cilaka ieu mah ye. Kayak monyet keur pacaran. Tuh, buyar coba. Lain monyet keur pacaran. Naon tuh? Si Boneng asli urang monyet. Eta teh. Oh, neng balik. saya mah nu nuturkeun we mending hareup-hareup eta. Amang kaharep tadi aya hanyir-hanyir nama. Tuh hanyir. Lain belum. Pira kue eta dihareup eta. Jauh teh cumanya. Oh, meureun jauh teuing. Gitu. Kurang-kurang garwan we kan. Oh, ada nator mani karawana buruan. Asal. Ngomong-ngomong kami beri kopi sih di koron kenembalan wae. Ini dah batu di karawan. Gedekeun cicing. Asal. Coek ka samping teh. Yang lain masalah soek ieu lain huntu aing buat nyari. Tutuna cara goblok kerasana. Gedekeun cicing. Kok cuci Roya. Asal. Cicing wae. Kayak aing mah benernya atuh. Sabar bener. Nah, Saya kalau ngomong sosis, kata sosis, sia hidup tuh sia. Kata sosis lain, mana? Eta Sosis cenah. disebut dalam ada sia teh, teh hidang, Naon sih? tuh hidang nu kieu sosis. Ya orang mau caos-caosannya, sosis, aing itu ya sosis. Naon sih? Ya anu kieu mah batur nyarahon, anu kieu mah lain sosis. Naon? Wortel. Amprok geus. Iya, tadi ngolong. Ya buset di tadi ku ieu. Ieu mah baturan orang teu leuba. Penting. Asia ngomong teh bener keuning batu ih. Tileletik dan tileleta. Ada sama apa udah. Boneng, kadia. Boneng. Boneng.
goreng banget. Kita mau urang kerja teh can sedang dah. Ayo nama-nama. Teh manis. Susu. Susu lah kendelan. Kena cai nu ngagolak ke mana dileo. Tuh itu kayak ngelotok. Dia siap kenal neng. Ulah dikote. Iya teh. Ari teu ngambek kesel. Diomelan ku abah. Uing. Oh jadi bapak banget omelan kulo teh persiapan teh bener. Anu salama uing-uing kene. Beda uing teh ku abah teh sina sakola di mana mangkat ke gedung sakola tara nepi. Nyamunan jadi domelan atau gitu. Sina ngaji di mana mangkat kanggo ngaji tara nepi. Pantes kok. Lila mah abah uing ngadengeun beda uing tara nepi ka sakola. Kumaha? Ngambek. Nyamunan jadi kolot mah. Molototane ka uing eta molototna abah uing matana kuat singgaloler we di tanu. Cerita apa maneh? Kumaha molototna? Molototna nyamalun kolot atuh. Beda uing taras ka sakola. Moal ngawaros ya ka aing. Dina itu diomelan wae. Aing mah anak tinggal anak aing kira-kira sia moal ngawarok ka aing mah anak maluba kene di pasar. Cicing atur ngambek ah. Atuh kumaha maneh we ya? Ngambek atuh. Sina sakola embung sakola sina ngaji sia embung ngaji sia hayang jadi jelema pinter. Ayeuna mah sia budak keneh moal karasa sia jadi jelema bodoh keke di mana sia dewasa. Tuh contoh ayeuna mah digawe di pabrik ge kudu boga jenazah. Emang jelema pae. Lain jenazah. Ijazah. Cicing ah keur ngambek. Lain teu pagapu. Emang aing mah karunya ka sia tibang boga anak biwir luhur aya sorondoyan. Ulang mimitin aing domelan we. Aing yang mimitin. Sina sakola embung sakola sina ngaji embung ngaji tuh contoh anak batur bermakolotna mampu anakna bener sakolana kuliah lulus aya nu jadi SH sarjana hukum aya nu lulus jadi SE sarjana ekonomi tapi sia anu ngambek abah apa kuing mangkat padaku Dahar merenang. kira-kira udah ngambek tokot padung Apa maneh? order wah ini Emang apa maneh mah dahar? nya motor kala nulukeun beung Aing yang mimitin aing domelan we. tibang buka untuk pos rangginang digoreng teu megar Ayo panas mah yang menang jadi megar. Mimitin aja kumaha aing kudu domelan aing kudu. tibang jadi jelema sia jadi lalaki ge ngecup beung awewe huntu sia karinggaleun Berai kadut. moal ngawaros sia Oh, aing sarungan mah. Ya tarulungan atuh. Kita tuh dulu kan itu. Tadi mah paehatna ku sia. Itu mimitinan si Doris. Naon? Aing domelan we. Aing muter-muter aing ngau saya. eta mah nyontohan apa uing kitu kawin galakna ayo ka dari ayo Nyontohan aing ayo seru. Ayo ka ditu. ayo ka dia gos nyamperkeun deui wae Abdi aing sita nyampurkeun aing nyampurkeun. Aing siap mulai balik dodok ah.
ngeunggul ka batur eta teh KDRT sia yang dianggap pemerasan. Oh, ayo namanya kita sih. Kali kuring mau udang sare sih kan. Ayo can gendut main hayu. Yo. Cari tanah unte diomelan ku abah. Sepeda wing cara ka sakola. Abah wing molotot cenah ngajak teh moal ngawaros ya. Aing mah anak kira-kira Ayo nih harus aku dang sih aku bilang. Aing untuk aing rontok eta mah kitu ai kolot mah di mana-mana ge ngaharepkeun anak teh bener pinter. udah pinter kayak tulak itu aing bisa roh bertahan wae Eta ieu jelema lain sih. aing anjing jelmaan Dayang aing sih goreng-goreng gitu teh pae we na. eta lamun lempang usia obyek gitu dok aing mesti kieu ya Urang daripada raribut wae ieu mah boga bakat jadi jiwa seni teu. nya lalacana aya Dede Nah, ketemu dedek seru. Lekina ya mah teh beda tamu sia keur di Pasir Awi gitu ayeuna gitu sia ngeunaheun ngajenguk pan aing nu dijegukna rujit kali itu teh Mama menahan ngajegukan aing enggak balik napa ge yo. Gaji aing di topeng beak pakai diurut. Aja dah sih goblok. Kamari main balik di Pasir Awi tapi ka imah detensi darah aing ngan aya 30. uyuhan bisa lempang kene Kudu make etika ge ngapodor teh aku mayang rame ge. Tah. Doang mana cowok Otot. anjing Buntuna karinggaleun. Main wae aduh. Ya. Urang teh lamun urang aya bakat jadi jiwa seni urang ngalamar we ka topeng pendul. bukan orang yang masuk ke akademi atuh akademi anu di Indonesia Lain aja demi goblok akademi. oh akademi gitu Udah masuk itu lupa sih udah. Musuh. Ieu mah galak banget. Urang ieu we nya. Hah? Dadah, saya jadi mau. Jadi tukang kecerek. Alat kecerek nawur tapi peragaan we coba kecerek. Aduh. Genjak celak tutut. Si Asoy keterang si Asoy. Bah, ieu bah. Malah impas. kayak nana Itu si Dede jadi tukang kecerek. Ya. Abah jadi tukang senggak. Abah mah geus kolot ieu nya, Bah. nyawa sengat mah Senggak. Contohan kuing. Aduh. Asoy, Aisyah bulas botem. Aduh. Senggak. Masalah. Tukang gendang. Tukang cawage alhamdulillah. Barang jadi tukang gendang abah pendul geus kabeli asupan. Jadi tukang gendangnya. Aisyah itu sih ya Tidak. kedai kumaha we atuh Ini kendala tuh. Kalau kurang buat gampang senior. Pang tembak bak bimbak. Pang tung pang
senior pak bak kembing pak kembing waduh mah kudu dibenerkeun heula ya supaya beres kayak kan bener kan sentang nah supaya bener usut amrol eta kahuntu Gepeng buntu tanpa daksa ditotok ti handap mas nyakalannya langgur kalur coba dia lah nya dek apa aduh kurang terus apa aduh napa aduh apa tong keribal teh aduh jika memulas ge bang sok nyata Sok jajal lah. 1, 2, 3, 4 musik. pangtuli aduh si boneng gendang kucing indungna datang marukan sete anakna neng atuh ulah ngerakeun neng oh soy jadi bibir emang eta bibir handap kakokok kuhuntu itu bisa merpok aing upamana diparengkeun uing teh jadi awewe kitunya geus ada modal ada geulis meureun arek dikawin ku si boneng dibere motor PCX nya motor mah boro-boro heuh daek motorna mah uing ge kitu dikawin sama aing najis naon sababna Doris dikawinan najis eta boro-boro urang awewena ge araleun kitu kunaon pernah ngomong pamajikan ge Grace urang barang dikawin ku si boneng cenah urang jadi embung puting hayang urang wae hayang urang wae gimana yo cek pamajikan ge asal dur kuduk magrib ge yo bungkut teh naroja tuan untuk si isu sakarola urang diajar pidato nya dia pangangkat hiburan di bapak dina pembukaan anak Piraku anu pembukaan tadi majak ke BLN lain atuh ya ari urang untuk bisa nyarita tapi urang leungeun bisa gerak ari maneh carita tepat tapi maneh leungeun kurang gerak sok urang supaya maju ka leungeun maneh katukangkeun ini jadi leungeun urang meureun carita aya leungeun maneh asat iya siapa mandi pisan beda si asa dan itu coba sia makanannya bau kabel dulu jadi dengan orang carikan aja dengan mana. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ada punten ka ibu-ibu sinareng ka bapak-bapak ka ibu urang ayeuna punten ka bapak-bapak sinareng ka ibu-ibu ka dada bulurang kitu na ka bapak-bapak sinareng ka ibu-ibu
pada ngahibur atel. Gitu nah ka bapak-bapak sinareng ka ibu-ibu dadah. Begitu nah ka ibu-ibu sinareng ka bapak-bapak ka di dia mah barudakna anak gedongan, jadi barudak teh ayeuna mah mun nyarita teh ku basa singkat. Urang diajar basa singkat. Ke maneh nu ngajawabna nya? Lamun pan urang baheula mah lamun urang ngaliwat teh aya guru urang ajri assalamualaikum Pak Guru. Ayeuna mah budak ayeuna mah basa singkat. Jawab. Lamun ka guru mana Ru? da singkat. Lamun ka lurah Mana Ra? lamun ka wakil Mana Kil? lamun ka RT Mana Teh? lamun ka RW ulang nyarakan atuh nyapan bahasa singkat. Mun ka lurah Mana Ra? lamun ka wakil Mana Kil? mun ka RT Mana Teh? mun ka RW Jawab, Punyuk. Yang barudak anjing era kuno. Jawab. Coba ganti urang anu ngejawab namanya anu nembalane. Oh, berarti kita story. Mana anu nembalan urang ngene. maneh nanya urang nembalan siap. Wah, kita story. Lamun aya pawakil liwat, Halo Kil, lamun aya RT liwat, halo Teh, lamun aya RW liwat. halo Din, RW. halo RW nasi Udin. Coba sih lamun ada si Jawa wali. Beres wayang. Neng, urang beureui ulah kamalinaan kumargi meureun urang dina wengi ieu teh di dieu enjing mah urang ka Bogor meureunnya. Terus ke Malaysia urang teh. Ulah Bogor Malaysia. Ke Malaysia. Ayo datang si Ipin yang si Upin sih. Apa dia dapat cicing? Apa dia dapat digegeran di sini? alhamdulillah neng urang biasa ngahibur di dieu di Desa Bengle. Kuasilahna urang diulem kupun sepuh ku kersana Ibu Lurah Lia Amalia SPD. Alhamdulillah MPD punten Bu MPD Master atuh kukituna meureun urang keur wengi di Pasir Awi sami dina Raraga Hajat Bumi. Ayeuna ge meureun sami urang dina Raraga Hajat Bumi. Ari di dieu mah panginten ari sawah mah tos rada langka. Da ayeuna mah Bengle teh tos jadi kawasan industri. Da urang dieu mah masyarakatna kitu aya nu nganggur. Sadayana didamel aya nu di pabrik. Nya alhamdulillah. Buka we urang dieu berikut ka Ibu Lurahna atuh patanina sing Sugi Mukti. Padagang sing Jembar Beunghar. Amin. Kaum buruhna ti wates ieu kapayun ulah panginjeung ribu. Amin. Atuh urang dieu umumna urang Desa Bengle sakitarna sadaya nu au nongton dina ieu hiburan muga sing dijauhkeun balaina diparekeun rezekina digampangkeun tina jalan perusahaanana muga ya Allah
Keur urang bengkle salamina sing aya dina panangkayungan Allah. Adori kita. Atuh desana desa Bengle ieu desa teh sing jadi desa anu gemah ripah repeh rapi, gemah ripah roh jinawi, sing jadi desa anu teu kukurangan ku sandang jeung pangan. Amin. Ari Ibu Lurah. Nah, eta. Hayang ngiluan nggodor. Alhamdulillah nyarek kumaha deui cacakan Ibu Lurah teh awewe tapi alhamdulillah jadi andalannya bangunanana tos bukti jalan-jalan Bulan ya oh siap baju loreng Siap baju kurang nu jarogedna teh ega teh dude si jago
ieu duit anu pamasihan ti aparatur desa Pongde anu dikokoncoan ku Ibu Lurah wayahna nya maneh moal aya nu dibere kurang ieu duit. Itu kieuan. Itu kan juru-juru WC. Karunya tuh dari cetak ke saya yang meninggal aja lain. Pokona rek kumaha-kumaha nu tiluan moal dibere ieu duit sabab ieu duit rek diberekeun kanu keur ngabutuhkeun ieu duit. Oh, berarti anu kemarin anu gempa bumi. Sok gempa. Oh, berarti anak yatim piatu res. Anak yatim piatu make aya santunan ti Ibu Lurah. Oh, pantai jompo mah aya pengurusna. Tah ieu tiluan aya nyalia. Ini sebenarnya anu bener-bener ngabutuhkeun ieu duit sahari saya tiluan ya. Cici. Bahaya. Ayahnya keluar. Bejakeun. Anu bener yang ngabutuhkeun ieu duit usaha bejakeun. Cuma samikeuna disabaran samikeuna mata aing kucing barangan. Oh iya duit rek diberekeun kanu keur ngabutuhkeun ieu duit. Iya nu ngabutuhkeun ieu duit. Nya pamajikan euy. Neng, basoy, dari topeng mah aya bodoran aya lalakon. Apalagi ceu topeng pendul. Kalaresan di desa Benggle ayeuna aya hiburan euy. Sawengi jeput topeng abah pendul. Can apalnya urang nonton lah, nontonnya. Beli jeung nonton, beli jeung linggi kasadana. Geus sumangenyakeun hiburan.